Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Amsayna ala fitratil Islam wa kalimatul ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna ilman hamilan min kulli hal. A'udzu billahi halina linnar. Allahumma faqina fi din nikmatan wa ta'wil. Allahumma alimna minhu ma jahiltu dzakirna minhu ma nasitu wa alimna fasihatan fil lisan wa baghalati fil kalam. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatul muqarrabin wa ilmul ulama'il amilin wal musannifil mukhlisina lahuddin wa ilmul ulama'il mufassirin wal muhadditsin. Allahumma zidna ilman nafi'a wa amalan maqbulan wa rizqan thayyiban. Allahumma barik lana fi umrina. Allahumma barik lana fi rizqina. Allahumma barik lana fi auladina wa azwajina wa abina wa ummahatina. Allahumma zidna ilman nafi'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak Ibu anu dipihormat, alhamdulillah di wengi ayeuna urang ditepatkeun ku Allah ngisi waktos kanggo taklim. Satos urang ngalaksanakeun salat maghrib berjamaah. Oge urang niatan ngantosan waktu salat isya. Oge diisi ku taklim, mudah-mudahan ieu janten amal soleh anu Allah ridho, oge karidhoan Allah ngalimpakeun rahmat oge berkah dina kehidupan urang. Oge barokahna lain kanggo urang ngungkul anu ngaos plus kanggo ilmur. Sok sanaos teu sadayana ngaos tapi barokahna mah kanggo sadayana. Oge urang sadayana mudah-mudahan dan niatna ge milarian ilmu, mudah-mudahan dipasieun ilmu ku Allah dina ieu wengi kanggo urang makin jelas apa yang harus kita lakukan di kehidupan ini. Oge sekaligus kanggo urang tidak merasa khawatir tentang apa yang terjadi besok. Sehingga ilmu akan membimbing setiap hambanya untuk selalu optimis bahwa Allah yang Maha Rahman akan selalu memberi kebaikan. Karena ilmu pada hakikatnya nurun cahaya. Nya ari beurang mah nya katinggal peuting ge poek, ari aya caang mah Pak. Insya Allah segala sesuatu akan nampak dengan jelas. Tapi lamun poeknya katinggal kabeh oge hideung we. Sehingga yang muncul kebingungan dan ketakutan. Sehingga orang mudah-mudahan dihindari dengan kebingungan dan ketakutan. Maka itulah alasan Allah Subhanahu wa taala mengutus baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar manusia tidak ada di dalam kegelapan. Alhamdulillah puji syukur ke Allah Rabbul Alamin anu tos nganugerahkeun ka urang mengutus seorang nabi yang begitu hebat yang insya Allah segenap umat Islam setiap datang bulan Rabiul Awal maka diperingati hari kelahiran baginda Nabi yang insya Allah di Asy-Syifa kaping suara teh 14-nya dinten Sabtu malam. Mudah-mudahan sehat. Oge pangarsa anu diulemna kadi sehat. Oge acara dipinuhan ku barokah ti Allah Subhanahu wa taala. Maka insyaallah panginten dina ieu waktos sim guring nyana ayat di surat Al-Ahzab ayat 45 dugi ka 48 anu aya hubungan sareng baginda Nabi. Bagaimana Allah menceritakan Nabi di dalam Al-Qur'an. Salah satunya surat Al-Ahzab ayat 45 dugi ka 47. Eta panginten bahasan anu insyaallah mudah-mudahan Allah masieun ilmu kejelasan tentang siapakah beliau.
sampai kita harus memperingati kelahirannya. Kira-kira alasannya begitu kan? Siapakah beliau? Sampai kenapa kita harus memperingati? Nah, ini kan kita harus dapat gitu kan. Alasan untuk kita, oh iya ya. Sehingga memperingati maulidnya sesuatu yang bukan hanya rame-rame, tapi akan mengambil makna dari setiap kegiatan. Nah, salah satunya mudah-mudahan di surat Al-Ahzab ini Allah sendiri yang menerangkan tentang sosok Rasul ini gitu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا Sadaqallahul Azim. Eta banyak 4 ayat, mudah-mudahan janten ilmu kanggo urang sadayana. Kanggo makna wallahu a'lam bishawab, tapi secara tafsir para ulama ngajelaskeun di antawisna tafsir Ibnu Katsir nu sok kusim guring di aos tentang hal ayat ini. Tetapi kalau di pesantren tafsir Jalalain dasar santri itu teh wajib ngaos tafsir Jalalain gitu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya Allah, kami berlindung hanya kepadamu dari godaan syaitan yang telakna. Bismillah, kami memulai mengkaji surat Al-Ahzab ayat 45-8 atas namamu ya Allah, Engkau yang Maha Rahman, yang Maha Rahim. Allah Subhanahu wa taala memberitahu kepada baginda Nabi. Jadi langsung Allah kepada baginda Nabi. Tentang siapa? Tentang beliau. Sehingga ini ayat jadi pengetahuan untuk umat. Siapa baginda Rasul itu? Allah memulai dengan bahasa ya ayyuhan nabi. Nah, ini unik, Pak. Jadi ini kan ya harfun nida, menyeru. Siapa yang menyeru? Allah. Kepada siapa? An-nabi. Kepada Nabi. Nabi ini siapa? Ustaz, Nabi yang mana? Kan Nabi itu banyak, Pak. Bahkan Syekh Nawawi Al-Bantani itu menjelaskan dalam kitabnya jumlah Nabi itu 124.000 Nabi, Pak. Jadi bukan cuma 25, tapi 124.000 Nabi yang pernah ada di muka bumi. Bahkan selain Nabi, tapi juga ada Rasul. Tapi secara teori ilmiah bahwa tidak setiap Nabi adalah Rasul. Tapi syarat untuk jadi Rasul pasti harus Nabi. Jadi gak bisa dia jadi Rasul kalau bukan Nabi. Maka jadi syarat. Pasti dia Rasul, pasti dia Nabi. Tapi tidak setiap Nabi adalah Rasul. Kalau Rasul, Ustaz, ada berapa? Sama kata Imam Nawawi Al-Bantani, itu Rasul itu jumlahnya 313 Rasul. Lalu Ustaz yang 25 itu siapa? Itu yang ada cerita di Quran. Sebetulnya ada 313 Rasul. Seurnya Ustaz, ya iyalah banyak gitu kan. Itu bukan cuma 25. Pan orang mana 25, oke kan can apal kabeh. Gitu. Kau bunuh 300, Pak, gitu. Tapi janganlah tidak mengenal Nabi ini gitu kan. Karena Nabi ini Nabi yang Allah sendiri katakan masih di surat Al-Ahzab bahwa Nabi Muhammad itu khatamil anbiya wal mursalin gitu. Jadi penutup para nabi dan rasul adalah baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa Ustaz yang mengatakan ini? Bukan para ulama,
bukan para wali, tapi langsung Allah yang mengatakan. Berarti menunjukkan bahwa setelah Nabi Muhammad tidak ada lagi nabi, tidak ada roh. Maka Allah katakan khatamil anbiya wal mursalin. Maka kalau ada orang yang mengaku nabi setelah Nabi Muhammad, pasti nabi palsu, Pak. Apalagi ngaku rasul, pasti rasul odong-odong gitu. Artinya jangan sampai akidah kita tergelincir oleh orang-orang yang ngaku nabi gitu. Dan insya Allah yang ngaku nabi akan terus ada setiap zaman, Pak. Jangankan zaman hari ini setelah Nabi tidak ada, di masa Nabi pun ada. Di masa Nabi Muhammad masih ada, itu ada yang ngaku Nabi dan Rasul gitu kan. Al-Musallamah Al-Kadzab itu kan salah satu di masa Rasul yang ngaku dia Nabi Rasul. Jadi jangan aneh Pak kalau hari ini juga ada ya. Tapi kita udah meyakini kata Allah, Khatamil Anbiya wal Mursalin adalah baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di sini Allah panggil ya ayuhan nabi. Yang dimaksud ayat Muhammad yaitu orang yang namanya Muhammad yang Allah tidak pernah memanggil dia itu dengan Muhammad. Kalau Allah menyatakan di Al-Qur'an ayatnya Muhammad itu bukan Allah manggil Muhammad, tapi hanya mengajak orang bicara tentang Muhammad. Maka ada di surat Al-Ahzab, makana Muhammadun, tidaklah Muhammad itu aba ahadin mir rijalikum, salah satu di antara bapak dari kalian. Itu kan pernyataan Allah ketika ada yang menisbahkan Zaid bin Sabit kepada Rasul, itu tidak boleh. Sekalipun Zaid itu sebetulnya anak angkat Rasul, tapi tidak boleh dibinkan kepada Muhammad, tetapi kepada ayah yang melahirkan. Sehingga para ulama ahli fikih tidak boleh menisbahkan anak bukan ke bapaknya. Maka kadek anu ngadopsi anak hati-hati. Jangan sampai menisbahkan dia yang padahal dia itu anak angkat kan kepada bapak angkatnya, nggak boleh. Secara hukum itu batal. Atau orang yang mengaku saya ini anak si fulan padahal dia bukan anak tersebut, maka itu juga dusta, Pak. Maka sekarang kan ada ilmu genetik, ada ilmu DNA untuk mengetahui ini bapak biologisnya siapa. Nah, sekarang udah ada kan tes DNA gitu supaya bapak biologisnya jelas kan gitu. Maka kalaulah Allah mengatakan Muhammad itu bukan langsung memanggil, karena rata-rata di Quran Pak saya pelajari Allah ketika memanggil Nabi Muhammad hanya dua. Ya ayuhan nabi, ya ayuhar rasul. Beda dengan ke nabi yang lainnya. Ya Musa, hei Musa. Ya Harun, hei Harun. Ya Ibrahim, hei Ibrahim. Ya Adam, hei Adam. Tapi tidak Allah memanggil Nabi Muhammad dengan kata ya Muhammad, enggak. Jadi pertanyaan kenapa Allah ke Nabi Muhammad tidak memanggil namanya? Disinilah kedudukan Nabi Muhammad itu punya kedudukan tersendiri di sisi Allah. Sampai Allah tidak menyebut ya ayuhan ya Muhammad, tapi ya ayuhan nabi, ya ayuhar wahai nabiku, wahai rasulku. Nah, inilah kata ulama menunjukkan bahwa Nabi Muhammad mempunyai kedudukan tersendiri di sisi Allah. Bahkan banyak ulama sepakat bahwa Nabi Muhammad itu Sayyidul Anbiya wal Mursalin, penghulu atau pimpinan semua nabi dan Rasul. Salah satu dalil yang membuktikan bahwa beliau adalah penghulu Nabi Rasul ketika beliau jadi imam di Masjidil Aqsa ketika beliau badai Mi'raj. Gitu. Semua hadir para Nabi Rasul yang 124.000 itu hadir Pak. Termasuk 313 Rasul hadir ketika beliau menjadi imam di Masjidil Aqsa ketika badai Mi'raj. Yang jadi imamnya Rasul gitu. Dan itu tidak ditolak secara sejarah, memang itu yang terjadi bahwa Nabi Muhammad itu Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Maka kita yang harus bangga Pak, Allah pilih lahir bagian dari umat Kanjeng Nabi. Bahkan Nabi Musa mah hoyong Pak, jadi umat siapa? Hoyong jadi umat Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena Nabi Musa dikasih pengetahuan oleh Allah di dalam kitab Taurat tentang Nabi ini dan tentang keutamaan umatnya Nabi ini. Sehingga karena pengetahuan itulah Nabi Musa ingin jadi umat baginda Rasul Muhammad. Orang kantos menta tuh Bu.
Tapi entos. Kuduna teh bangga. Matak diajakan ku DKM Muludan, yu arudunan. Bangga kuring umat saha. Gitu. Bahkan di lemur mah, Pak. Oh, eta teh Pak Kiai abi hayamna, abi biasna. Oh, teh Pak. Maka simkuring oge setiap tanggal 12 Rabiul Awal itu tos aya jadwal khusus kanggo alumni pesantren. Dan itu biaya dari mana? Dari santri alumni gitu. Bahkan ribuan dongkap sehingga 7 teteh masjid sapina teh. Lain sakedik, Pak. Itu kintal-kintalan itu teh naon. Rame gitu. Naon saking ku urang bersyukur ke Allah janten umat Kanjeng Nabi gitu. Mengekspresikannya memperingati gitu. Mudah-mudahan memperingati Kanjeng Nabi teh itu hanya rasa syukur kita kepada Allah karena kita dipilih menjadi umat Kanjeng Nabi. Yang Nabi Musa mah hoyong, Nabi Ilyas sami hoyong. Jadi umat Kanjeng urang mah teu pernah hayang dibere. Dan hebatnya lagi Allah tanamkan di hati kita beriman kepada Allah, kepada Rasul. Ya, luar biasa, Pak. Mentakeun Pak lah teu loba duit mah tong sedih teuing. Ibu teu dibere duit loba ku salaki tong amak, asal jadi umat Nabi weh lah. Asal masih kena boga naon? Iman. Sebab iman itu jauh lebih berharga daripada harta sebanyak langit jeung bumi. Tapi udah Ustad, tapi kena butuh harta. Sarua Ustad ge butuh. Kalau harta mah ngan jangan kita merasa sedih karena hilangnya harta. Nu penting ulah hilang naon. Karena itu jauh lebih mahal, lebih berharga daripada harta. Harta sebanyak apapun esok hari urang maut dibawa tuh, Pak. Urang tara gering cager terus anger nu cager oge maut. Matak nu gering tong sedih teuing. Komo jeung sieun maot mah Ustad abi geringan kumanya sok sieun maot. Lah nu cager ge darua bakal kojor. Kalem we. Tong jadi riweuh gitu kan. Ustad abi meuni hayang beungar alus normal. Geus encan-encan. Heeh loba syukur we insyaallah beungar. Dari teu loba syukur mah tong waka anu ayeuna miskin, nu loba harta ge teu syukur mah anger ngarasa miskin wae. Kenapa? Ya nafsu eta mah. Tapi ketika bicara syukur, keimanan, maka apapun yang Allah berikan akan dinikmati dan disyukuri. Maka akan melahirkan sebuah kebahagiaan tanpa harus jumlahnya banyak. Bahkan namun diberi jumlah banyak, Mang Nur siap tuh. Kesimpuling yakin Mang Nur boga ayana perusahaan 5 weh, jago mun ngaji wayah kieu di dieu. Sibuk ke ngurus kenaon. Perusahaan matak lamun mau urang teu dibere banyak hartanya, Allah teh ngabetetem barangkali, Pak. Sok hari ini yang banyak perusahaan bisa nggak sholat maghrib di masjid? Belum tentu, Pak. Sibuk, Pak. Hari itu mah duit tepati loba, perusahaan teboga, di palumpatan ke masjid we lah daripada liur di imah tuh kan. Malahan di sisi lain menjadi kebaikan oke kanggo urang. Kan gitu. Tapi hal anu selalu orang kudu selalu berpikir positif bahwa Allah memberikan kebaikan kepada kita tidaklah bentuk harta, tapi iman jauh lebih berharga dari apapun gitu. Entah tong sedih ting punya jadi bare loba kalem we nu penting aya iman. Geningan sahwap lah tuang mah tapi kawareng ngeusan Pak. Loba keneh tuangeun bari ngeunah haguareng ngeunah gitu. Biasa we orang jalani aja lah hal-hal itu. Kenapa? Karena orang kudu bangga jadi umat baginda Nabi. Sampai Allah ke Nabi ini gak pernah nyebut nama. Saking ku Allah memuliakan banget kepada Nabi Muhammad. Maka di sini salah satunya ya Yuhan Nabi, wahai Nabiku. Inna sesungguhnya kami arsalnaka, kami utus engkau, wahai Nabiku, syahidan. 1, kamu jadi saksi. Di tafsir ayat Ibnu Katsir, saksi bagi siapa? Saksi ala ummatika, bagi umatmu. Maka Bapak, orang alhamdulillah jangan khawatir apakah Rasul menyaksikan orang ngariung di dia. Menyaksikan. Bahkan insya Allah satu saat mudah-mudahan ya Allah aku menjadi saksi bagi umatku. Itu orang-orang di Asyifa, dia tiap malam Senin. Malam Selasa, pokoknya Senin malam Selasa, sok ngariung memujiku. Membaca kitab-kitab yang engkau berikan kepadaku, mereka baca lagi ya Allah.
Kenapa? Karena satu yang Rasul khawatirkan, takut ini Quran mazuro, diabaikan oleh umatnya. Maka jangan sampai kita umatnya yang kurang ajar. Salah satunya apa? Kekhawatiran Rasul, khawatir umatku abai terhadap Quran. Kenapa? Rasul sebelum diangkat jadi Rasul, dia bingung bagaimana membimbing umat. Bingung dia. Maka diabadikan di surat Wadduha kan? Gitu. Wadduha wal laili idza saja ma wadaka rabbuka wa ma walal akhiratu khairul laka minal ula wala saufa yutika rabbuka fatar alam yajid kayatiman wa wadona alam yajid kayatiman terus wa wajadaka dolan. Itu kan kalimat. Dan aku temui engkau Muhammad sebelum aku akan jadi Rasul dolan. Kamu bingung. Karena dolan di sana bukan sesat, salah nama anak-anak. Dolan itu bingung. Kenapa? Karena Allah belum kasih konsep bagaimana membimbing umat sebelum beliau diangkat jadi Rasul. Kan diangkat jadi Rasul usia berapa? 40 tahun. Tapi sebelum 40 tahun beliau tahu nggak bagaimana membimbing umat? Bingung dia. Maka Allah katakan, wa wajadaka dhallan fahada. Kemudian fahada, aku beri petunjuk bagaimana ngelola umat. Dengan konsep apa? Wahyu. Maka dengan konsep wahyu inilah jelas risalahnya. Siapa Tuhan? Bagaimana cara ngedidik orang supaya bertuhan? Bagaimana hubungan dengan Tuhan? Bagaimana hubungan antara suami istri? Bagaimana hubungan antara tetangga? Bagaimana hubungan bisnis? Bagaimana hubungan muamalah, munakah, dan sebagainya? Diatur sedemikian rupa, akhirnya manusia terangkat derajatnya sebagai manusia dengan Al-Quran. Maka khawatir kemudian hari, Quran ini nggak dipedulikan lagi umatnya, maka kembali kepada kehancuran manusia, Pak. Nah, ini yang dikhawatirkan Rasul. Alhamdulillah di Asyifa, di kita nggak mengabaikan. Ada pengajian untuk membahas Al-Quran. Kenapa? Ya kita mau dengan cara apa, Pak, menjalani hidup. Dengan pikiran kita loba salahna. Sekarang para kaum misionaris atau kaum orang sekuler, kan kupikiran. Bengar, oke, tapi anger jiwa nah hampa. Kenapa? Dia udah kaya, kekayaannya ternyata tidak melahirkan sebuah ketenangan jiwa, maka seueur bunuh diri. Itu lihat di Jepang itu paling banyak harakiri, Pak. Kalau bicara materi, mereka kurang apa, tapi kenapa ujungnya mereka bunuh diri? Ada kehampaan di dalam jiwanya. Dia tidak menemukan Tuhan yang menjamin hatinya tenang. Akhirnya ujung-ujungnya loba duit, stres, anger, bunuh diri, Pak. Tinggalkan jalan menemukan iman ke Allah, terbuka duit, oke, masih bisa udud, nyantai, weh. Terus Pak, ku pamajikan di omel oke, ya udud gue. Kenapa? Hanya satu, ayah Allah, ayah harapan di jiwanya, Pak. Itu Pak, sebetulnya yang kita bertahan, Pak, menjadi tetap happy gitu kan. Kenapa? Karena ini mahal, gitu. Gak ditemukan oleh banyak orang. Maka Rasul gak mau umatnya ini mengabaikan konsep yang membuat orang itu tenang, gitu. Maka jangan sampailah kita tidak menjaga Al-Quran. Yang Rasul khawatir umatku menjauhi dirinya dari Al-Quran. Gitu kan. Maka di sini Allah jelaskan, engkau itu jadi syahidan. Jadi saksi atas ala ummatika, atas umatmu. Maka mudah-mudahan kita dipersaksikan oleh Rasul bahwa kita orang yang mencintai Allah, mencintai Rasul, dan mencintai Al-Quran. Kan gitu. Quran kan wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmah. Dan tidaklah kami turun Al-Quran ma huwa, kecuali Quran itu huwa syifa, menjadi obat. Ibu kalau ayeuna ibu kabingung baca Quran, insya Allah bakal rada nenangkeun lumayan. Keun bae lieur mah anger da sirah nu lieur mah. Tapi minimal naon? Minimal jiwa tenang. Nah, karena ada harapan ya Allah, barokah baca Quran, abdi gaduh susah, tolongan ya Allah, tolong ya Allah, geus we, ayo orang jalan-jalan, ayo, oh ini jalan-jalan tenang. Itu kan, tapi udah menyimpan harapan mulai doa. Kenapa? Karena geus wau jeung Allah, coba lamun teu ka Allah, dek minta ka saha? Minta ka salaki ngado nyengor, ka kolot geus maot. Tetangga gitu kene, tapi ketika orang kenal Tuhan karena diajarkan oleh Rasul beh dieuna urang ku ulama, dipanglupat ya Allah.
Minimal tos ngadu ka Allah bari ceurik aya teu rasa tenang. Nah itu, metak Allah makan bager waladi anjala sakinah fi qulubil mukminin. Kuring saeuy deuk mereka tenangan dina hati jelema nu iman, liyazdadu oge kuring bakal naman iman serta iman nu geus aya samemehna lamun manehna percaya ka Allah. Tuh itulah prinsip-prinsip Al-Qur'an anu urang tidak untuk khawatir karena tos aya harapan di saha. Maka jadi syifa, jadi ubar. Ada masjid namina ge asyifanya. Mudah-mudahan jadi ubar we keur urang kabeh ieu teh. Kan gitu. Pasti Pak Haji baratong namian asyifa teh hayang calager urang dieu ulah gering. Kan gitu. Cager secara jasmani, cager secara rohani. Da aya jasmanina jelema teh cager, aya rohanina anger we Pak beungeutna teh kusut. Nah, ada ari beungeut mah cerminan naon? Hate, matak hatena kusut beungeutna ge kusut, mata kade usaha sama apal, ibu beungeut anu kusut jeung teh hatena teh. Mata kade hareupeun usaha sama paksakeun we seuri. Nah masalahna, hatena kusut mah da hese deuk seurina oge. Kan gitu. Kenapa? Ada Rasul syahidan. Apakah Rasul menyaksikan kita? Insya Allah. Karena memang kata Allah, wa ma arsalnaka syahidan ala ummati. Engkau akan menjadi saksi bagi umatmu. Maka mudah-mudahan orang engke ku Allah dipayuneun Allah ku Rasulullah. Ya Allah, aku jadi saksinya bahwa orang ini adalah umatku yang menjaga Al-Quran dan yang berusaha taat kepadamu dan kepadaku. Ya Allah, sertakan bersamaku di surga. Duh, orang asyifa kadieu hayu urang ka surga. Nikmat tuh Pak. Pada orang teh era salat oge loba ngalamun. Ngalamun naon macam-macam. Gitu. Sujud si sujud, alhamdulillah. Tapi teuing pikiranna makin ka mana. Tapi mudah-mudahan ku Rasul teh geus teu dibahas eta mah. Tapi diaku umat kuring, hadieu yuk jeung kuring atas izin Allah ka surga. Duh eta teh Pak, geus lah eta mah geus. Ibu bapak tong sedih teuing salat urang, dosa urang. Mudah-mudahan dipersaksikan ku Rasul sebagai umatnya yang Rasul berikan syafaat. Gitu. Satu itu. Nu kadua kata Allah, wa mubasyiran. Oke, engkau Muhammad, aku tugaskan engkau motivasi orang yang beriman. Beri kabar gembira kepada orang yang mau beriman kepada aku dan kepadamu. Dengan apa ya Allah? Diberi surga lah kalem. Matak bagi orang yang beriman kepada Allah, kepada Rasul, surga Pak. Usah di surga kumaha atuh, nah kuring kican kali itu Mang Nur. Ngecek beja. Cek beja, nganu mere bejana Allah, nya Allah kan salah dan bogana. Surga teh indah. Mun Bapa hoyong ninggal surga, pahami surat Ar-Rahman jeung surat ayeuna Waqiah, di dinya diantawisna jelaskeun tentang surga. Maka simpuring ge lamun pun bojo baeut, maca we Waqiah. Karena di dinya nyebutkeun widadari yang bermata jeli. Wah pokokna mah Pak Haji pokoknya mah sok lamun di baju pemajikan baca we Waqiah insyaallah jadi ubar. Kunaon Pak saudara seuri ieu keur ningal bidadari nu dijanjikeun ku Allah lamun Bapak sabar ningali beungeut maneh tapi kesebeleun. Pokoknya namanya kudu sabar ulah teh keun bidadari engke sabat ae lah. Ada orang mah insya Allah Pak tepati hayang ke di surga jeung pamajikan teh nya. Bener bener. Beda jeung ibu-ibu mun hoyong we jeung salaki di surga. Ya, ibu geus nyawa surga mah poho tah ka salaki. Komo di ditu papanggih Nabi Yusuf. Poho teh ka salaki. Sok baca surat Yusuf Pak. Wah, wanita tergila-gila oleh siapa? Nabi Yusuf. Ari ibu ayeuna maot hayang ka surga jeung salaki. Maneh we can nyawa Nabi Yusuf. Kayak mah poho mak ka salaki teh. Gitu. Ayo na ingetkeun ya Allah abi hoyong ka surga jeung salaki. Cek salakina teh henteu aing mah. Nah, cek yang hayang teu jang pamajikan atuh usah hayang we ngasa anu anyar ulah anger wae. Kitu jawaban lalaki mah Pak. Akur teh jeung kuring. Asa akur. Ketok pas sayanya gara-gara eta. Nu penting urang ku Allah kalangkungan ayeuna persaksian Nabi, syafaat Nabi urang biasa ka
Tong 5 kali pasehakeun ti ayeuna untung wala. Si bapak menuju abi mau tong pasehat ti ayeuna kayak si surga. Mubashir teh kabar gembira bagi orang yang mau beriman kepada Allah, kepada Rasul Allah, kepada kitabnya Allah, maka Allah kasih surga gitu. Aya jannah gitu. Maka insya Allah orang tong leutik hate, orang iman kan ke Allah, iman ke Rasul, iman karena kitab sok sanaos ya. Aplikasi tina iman teh ya orang mah salat banyak kadang-kadang maksakeun dumeh naon dumeh ngarumasakeun urang teh naon iman ka Allah nita salat ya salat sok sanajan maksakeun heukeum bae maksakeun oge nya gitu daripada jelema teh iman bari jeung teu maksakeun bae matak urang mah salat teh ya Allahumma maksakeun we gitu. Ya alus nama sholat kerinduan ke Allah. Kan asa jauh sih muring asa can rindu-rindu Pak. Lamun orang kan kerinduan bertemu dengan kekasih. Eta teh Pak, lamun bapak orang ngobrol jeung kekasih, kira-kira betah teu? Hayang sakedeung hayang lila. Ari eta urang sholat. Ojorkeun teh duh. Mencintai Allah pelebah sholat tuh hayang buburu ngeusan. Da urang mah bohong pan nyebut cinta teh. Ari teh nyebut cinta sok sieun kupur yang geus we urang mah naon nya jalankeun we perintahna gitu. Tapi satu urang tos tertanam percaya ke Allah. Mana daek sujud we. Coba lamun bapak teu percaya ke Allah, daek itu sujud. Coba bapak sujud make-make akal, ari eta jelema sujud ka saha? Kan bapak mah percaya ke Allah ngajawab deh sujud ke Allah. Allahna mana teh ka siri gitu. Ya kadang-kadang aneh Pak jelema nu salat mah coba. Matak cek orang-orang nu ngewa kana Islam mah, orang Islam sujud cenah ka Allah, ari Allahna mana gitu. Dae kanan gitu. Sok urang ieu Pak kudu sujud ka anu teu kaciri, kira-kira gampang lamun teu iman. Teu gampang teh. Matak pantesan Allah menganggap sholatnya umat kekasihku 2 rakaat sekalipun bari ngalamun lebih hade daripada sholatnya Jibril 40 ayeuna naon 40 tahun bari husu. Nah, kan Jibril mah teu dititah sujud. Ari umat Nabi Muhammad dititah sujud teu. Mataku sujud nage urang tos alhamdulillah. Bahkan orang kafir yang tidak pernah bersujud nanti di akhirat dia sujud kepada Allah, tapi sujudnya mereka sia-sia saja. Kenapa? Lain waktuna di akhirat mah kudu sujud. Matak urang mah Pak kudaek sujudnya geus alhamdulillah. Saha nu ngabisakeun sujud ka urang? Ku Allah, Pak. Keun urusan urang ngalamun, duh ieu teh. Keun Pak. Ting daek sujud, Pak. Da pasti bapak teh sujud teh sujud ka saha? Ka Allah pasti kan jawabanna. Nah, daek urang iman. Tah basyiro tah kal jalmi nu daek iman daek ngalaksanakeun perintahna teh ku Allah dipasian kabar gembira aya al-jannah dipasian surga. 1, 2, ketilu cek Allah sahadi Nabi Muhammad teh nadzir anjeun Muhammad anjeun Rasul anjeun nabiku anjeun teh selain ti basyir untuk memberi kabar gembira kepada orang yang beriman diberi surga, tapi ingatkan orang yang belum beriman untuk supaya mereka mau beriman, mau taat kepada Allah. Kalau tidak, Allah ancam dengan neraka. Nadir, ngingetan. Maka Nabi Muhammad itu nama lain tuh Bashir dan Nadir. Dia memberi kabar gembira kepada orang yang taat. Jangan khawatir ketaatanmu Allah akan beli dengan surga. Tapi tidak bagi orang yang tidak taat. Ingatkan dia akan ancaman neraka. Maka urang alhamdulillah Pak. Urang mah dimotivasi Kubashir itu kabar gembira. Kantun orang istiqomah dalam keimanan. Nazir mengingatkan orang, Muhammad itu ingatkan orang agar mereka mau beriman kepada Allah. Ingatkan mereka, kalau tidak beriman sampai dia mati kufur, maka konsekuensinya neraka. Ingatkan mereka. Artinya Allah memberi warning, peringatan mulai diutusnya baginda Rasul. Lajeng naon deui Nabi Muhammad teh? Wa da'iyan ilallah. Oke ajak orang menuju Allah. Kenapa kita harus menuju Allah? Kita mau kemana, Bu? Coba ayeuna tadhabut. Mau kemana kalian? Coba orang mau ke mana, Pak? Da kabeh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mau kemana coba?
Maka sebesar apapun dunia ini, ujung-ujung nama balik ke Allah jalma mah. Mentak dek lompat ke Garut, da Garut genu Allah. Bima usah dek balik ke akhirat, ada akhirat usaha. Terus Allah di dunia jeung Allah di akhirat sarua teh Allah. Allah sarua Pak. Gitu. Allah di Garut jeung Allah di Cigiring sarua. Sarua wae Pak. Gitu. Artinya apa? Bahwa Rasul ditugaskan dai, ngajak siapa? Ngajak orang kemana? Ilallah, menuju Allah. Kenapa kita harus menuju Allah? Kita mau kemana? Semuanya mau ke Allah. Maka dunia ini bagaikan bayang-bayang Pak. Mun dina ayeuna cek orang Sunda mah siga kolong, ari kolong aya teu? Sok ari kolong aya kolong ranyang. Ari kolong aya teu? Sok. Ayana kolong teh kana ayana ranyang. Coba lamun ranyangna eueuh aya teu kolong. Da eueuh. Hakikat teh. Ayana dunya teh karena ayana Allah nu nyieun dunya jeung ayana jelema anu kudu nyicingan dunya. Dunya jadi aya. Berarti eta dunya tergantung ke Allah jeung ka jelema kade. Ayana teh. Mata dina ayana Al-Qur'an dunya itu diibaratkan bayang-bayang. Cing ari bayang-bayang ayana karena naon? Karena dua faktor. Satu cahaya, yang kedua ada benda anu kasorot ku naon? Namun salah satu syaratna eueuh aya teu bayang-bayang. Cahaya tapi eueuh benda anu kasorot, aya teu bayang-bayang? Enggak ada. Atau aya ayeuna naon? Bendana tapi Allah cahayana, aya bayang-bayang. Maka jangan sampai kita menghadapi bayang-bayang. Namun bayang-bayang dunia, jangan pikiran kita menuju dunia. Dunia itu bagaikan bayang-bayang. Aya teu urang Pak anu ayeuna ngaloncatan bayang-bayang. Aya teu anu ngamilaan bayang-bayang. Moal anger we urang memberi bayang-bayang. Bayang-bayangnya lompat kan itu Pak. Bahayana lamun jelema menghadapi bertujuan karena dunia alias karena bayang-bayang, maka dia tanpa sadar meninggalkan cahaya. Makin jauh dengan cahaya, makin redup cahayanya. Bahkan makin jauh meninggalkan cahaya, bisa jadi cahaya hilang. Bayang-bayang ayat itu. Nah itulah sebut cek orang Sunama kada bisi poekeun. Kenapa? Gara-gara dunia. Loba jelema nu poekeun, cuma jeung dulur. Gara-gara pasya warisan loba teu. Padahal lamun make akal dulur sorangan inu bapa nu sarua gara-gara rakus urusan waris dicokot hartana milik adi. Padahal itu ngakibatkan sangsara saneng-eneng. Eta teh poekeun. Nah, da bogana tujuanna dunya. Loba teh jelema nu zalim gara-gara dunya ka rakyat. Korupsi harta rakyat, itu kan poekeun. Kenapa? Karena yang dia tuju adalah dunia sehingga rakus karena dunia. Akhirnya dia tinggalkan cahaya, maka masuklah ke dunia gelap. Maka ngespoek Pak riweuh jelema. Tapi jelema anu menuju Allah, cahayana Allah, maka bayang-bayang nuturkeun. Makin redap makin jelas. Maka ikutilah cahaya Allah, maka biarkan bayang-bayang akan mengikuti kita. Betak barang siapa yang Allah tujuannya, dunia akan melayaninya. Barang siapa yang dunia tujuannya, maka dia akan letih lagi sengsara. Diperbudak dunia sampai akhir masa kitu kamakola agim tetebala. Barang siapa dunia tujuannya niscaya akan letih dan pasti sang. Barang siapa Allah tujuannya pasti dunia melayaninya. Maka Mang Nur pek dagang tapi niatan akhirat. Supaya cek batur Mang Nur dudunya pada niatna ibadah ke Allah, cek Allah mah keur ngerjakeun akhirat. Kita cakut saur Rasul, aya orang yang mengerjakan seakan-akan dunia pada di mata Allah akhirat. Tapi aya jelema anu cek batur si eta keur akhirat takal keur dunya. Naon contohna? Aya jelema nu wirid ribuan sahayeuna naon shalawat tapi niatna hayang beunghar. Si eta jelema keur akhirat keur dunya. Kade niat hati-hati. Sok dagang da dititah da Rasul ge nyontohan tapi niatna fisabilillah. Supaya di mata Allah saya tak ngerjakeun ke akhiraten. Sok sanajan cek jelema mah keur ngala duit. Ustaz ngaji tapi niatna hayang beunghar hayang buruan. Insyaallah cek ibu mah ustaz muni soleh ngaji wae sapopoe. Cek ibu cek Allah ngah bohong si eta mah dudunya. Naon da ngajina niat ngala duit. Cilaka teh lamun kitu. Matak doakeunnya ustaz asa belah ngaji ngala duit riweuh aing ke di akhirat.
ku Allah bohong si asa maneh siga heueuh nu ngaji cuk jelema maneh soleh wadog sia maneh bohong sia maneh coba sim kuring ngeri teu engke di akhirat amun dikitu ku Allah bapak-bapak melaan teu ka sim kuring moal jago teuing bahkan ibu ge bapak katipu oh kitu ya Allah si asa teh itu sugan teh kitu tuh jadi aku sim kuring kan gitu. Karena cek Rasul aya orang yang mengerjakan siga dunia cek orang tapi karena niatna lillahi ta'ala malah di mata Allah kerenyangan akhirat. Tapi aya jelema nu siga ngamalkeun akhirat tapi hakikatna di dunia. Kata kade aya nu ini ke Mekah niatna hayang beunghar da doana dikabul. Berarti si eta keur digawekeun akhirat keur dunya. Oh, cek masyarakat mah duh si eta uih ti umroh aduh. Matak niat mah teu bisa dibeja-beja da urusan naon. Maka Allah padahal niatnya sesuatu yang bisa menetapkan ketetapan di sisi Allah. Maka kembalikan ayat bahwa Rasulullah dai mengajak supaya orang niatnya menuju siapa? Allah. Apapun amal kita lillahi ta'ala Pak menuju Allah. Ibu ngurus salaki tong hayang dipuji ku salaki. Leuweung lamun sok muji, kalau bah teu muji kan nyeri hate. Anas kuring teh geus capek, geus kitu geus ieu si bapak suka teh muji. Keun mujinya alhamdulillah atuh jeung mere duit ya henteu deui. Riweuh. Capek ngeus. Urang Pak, lillahi ta'ala lah kasab. Eta pamajikan nganuhunkeun alhamdulillah henteu bae tong hayang dinuhunkeun ku pamajikan Mang Nur, sampai teu kecewa. Nu penting urang mah geus ngajalankeun perintah Allah kasab dibere sabara alhamdulillah pamajikan narima alhamdulillah henteu jempe balik we ini deui nangan deui we. Dengan di zaman, dengan ini anyar, duit anyar nih pemajikan anyar kan, gitu. Duit anyar tamahan gitu. Wadayan ilallah. Oke wasiraja muniro. Oke Nabi Muhammad membawa manusia kepada cahaya. Al-Quran tegasna membawa manusia supaya memahami Quran, supaya Al-Quran menang huda, petunjuk, wabarokah menang barokah, warahmah menang rahman. Itulah konsep. Maka kata Allah, wa basyiril mu'minin, berilah kabar gembira kepada orang yang beriman, bi anna lahum, sesungguhnya mereka orang beriman, minallahi yang langsung dari Allah, fadlan kabira, akan diberi karunia yang besar. Mata toswe, dan tidak ada yang mampu memberi karunia besar kecuali Allah. Maka tidak ada Rasulullah ditugaskan untuk ngajak manusia, satu, supaya manusia mengikuti Rasul, karena Rasul akan jadi saksi. Yang kedua, Nabi Muhammad ditugaskan untuk memberi motivasi dengan kabar gembira kepada orang yang mau iman dan taat kepada Allah dan Rasulnya. Yang ketiga, mengingatkan orang agar mereka yang tidak beriman mau beriman, orang yang tidak taat mau bertaat. Yang keempat, da'iyan ilallah, Rasulullah mengajak kita manusia kepada Allah. Dan Rasul mengajak yang kelima, sirajam muniro, menuju pada cahaya yang abadi, cahaya Allahu Rabbul Alamin, yang itu akan diberikan kebahagiaannya kepada segenap orang yang beriman. Dan Allah berikan fadlan kabiro, keutamaan yang besar. Mudah-mudahan ayat ini menjadi motivasi, berarti orang salah Ibu. Ayeuna kikian teh ternyata inilah kita orang-orang yang sadar bahwa kita ingin dapat karunia yang besar dari Allah Rabbul Alamin melalui ajakan Rasulullah. Maka yuk sukseskan Ibu memperingati Maulid. Rasa cinta kita ke Nabi Muhammad mengekspresikan untuk kita kumpul ondang dai untuk menjelaskan siapa Rasul agar kita makin cinta kepada Rasulullah. Bahkan ibu ayeuna iri teu lamun suami ibu lebih cinta ka Rasul daripada ka ibu. Amak teu. Terus bapak urang amak teu lamun pamajikan lebih cinta ka Rasul daripada ka urang. Untuk tapi lamun ka hansip. Amak pasti. Kenapa? Kalau memang Rasul mah layak dicintai daripada suami. Bahkan cinta kepada Rasul lebih harus cinta daripada kana diri. Maka tong ayeuna merasa ayeuna lebar Pak DKM, abi ieu ieuranana iuranana. Kurang sabar Pak DKM, kurang 500.000. Abi lah 1 juta ieu bere. Udah kita demi ayeuna kecintaan ke Nabi, apapun yang kita miliki atas nama kecintaan. Yuk kita sama-sama untuk ayeuna diamalkan. Tapi niatkan lillahi ta'ala. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu alla ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.